perjuangan Nabi, dakwah Nabi dalam masa 13 tahun bisa menanjung Arabia. Karena dakwah Nabi itu ucapannya dengan nurani dan mengajaknya dengan akhlak. Kembali lagi kepada inti tadabur. Garis itu adalah gerakan. Lamun bahasa Arab nama harokat. Iya gerakan ngan henteu lempang. Anu kadua adalah reformis. Reformis mah gerakan yang membutuhkan fakta. Ieu teu gaduh tujuan. Arek gerak naon we pokona reformis. Cuma di akhirnya ada kalimat Islam. Ya. Gerakan berarti masuk ke garis itu kita harus berangkat dari gerakan hati anu tulus, niat anu lempeng. Karena tugas ikhwan semua adalah menghidupkan garis, bukan numpang hidup kepada garis. Selama kita menghidupkan garis, selama garis ada manfaatnya, ada di jalur Allah dan Rasulnya, kita menghidupkan garis, garis bakal hirup, orangnya bakal bisa lebih hirup di garis. Tapi lamun orang numpang hidup ke garis, garis akan tetap hidup, kita akan sekarat sebelum mati. Allahu Akbar. Para jamaah sadayana, tadi terus dibahas ya. Ya daripada ngabek-apan motor meningken ngabek-apan rana nu teu kasetoran. Ya, itu kata ngan ulah ujug-ujug ku hewan teh urang teh boga kepala ka kepalakeun heula. Heng BPKB-an. Nah, itu ya. Nah, itu gerakan. Jadi ya gerakan. Jadi harus berangkat tina niat anu tulus. Tadi mama 3 jam. 3 jam ngobrol sareng panglima. Kan panglima biasanya biasa dialog, teu biasa ceramah. Matak mama tadi capek ngarengekeun obrolan panglima. Tuh, cicing we. Ngan ayeuna wayahna mama rek ngobrol panglima cicing bagian mama. Para Jawa sadayana. Dalam mencari kesempatan dalam kesempitan. Kaleresan tadi teh pas waktu baris. Gitu. Panglima, beda panglima. Gitu. Orang deket. Padahal kagok rek milu baris gitu mata teu nepangan ka anggota DPD mama teh sieun di push upkeun sebenarnya mah sieun di push upkeun gitu panglima di push upkeun pasti kuat gitu naon sabar pamajikan hiji mama mah 3 moal kuat push up gitulah kurang lebih para jamaah sadayana. Jadi garis gerakan harus berangkat kita dari niat yang tulus. Mama banyak belajar dari panglima. Daku mama ini di amalkeun deui. Mama sebagai keran gitu. Karena apa? Yakin panglima ka dieu mingkin sepuh. Urang jangan selamanya bergantung. Malah di suatu saat di garis harus muncul panglima garis yang lebih spektakuler daripada panglima. Amin. Saleres nama panglima oge, lain hayang, tapi pengabdian. Beliau tidak mau besar, tapi geuning dibesarkeun. Karena sekali orang dibesarkan Allah, sedunia arek ngahinakeun moal daekeun hina. Sakali jalma dihinakeun ku Allah, sanajan dimulia-mulia ku sadunya moal daekeun mulia. Para jamaah sadayana. Nah ini
Jadi tadabur. Jadi garis gerakan. Pertama di garis teh orang kudu diberangkat ku niat anu tulus. Niat anu tulus. Anu ikhlas. Nulungankeun wae. Matak batur menta tulung ka urang ge ku sababatur darurat. Urang ulah berharap imbalan tinu ditulungan. Da urang ayeuna mere sidqah ka pengemis, yakin pengemis moal bisa males ka urang, tapi Allah nu bakal males. Mengpeng emot ya. Mama tadi sabada netepan duhur, jamuan ala kadarna qobla maghrib atau ba'da maghrib.